Para mitra kaum dam, wilujeng tepang dangu serang acara matuk dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Gansal Hapi. Ye dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna teh nincak bagian ka 30. Para mitra kaum dam, sakumaha nu kauninga harita Bah Dawung jeung juragan Salhapi asup kana lawang saketeng parawargi. Lamun ku jelema sejen mah pangawak Bah Dawung hamo katenyo. Ku juragan Salhapi mah bet katenyoeun keneh parawargi. Bah Dawung asup ngaliwatan lawang gapura nu dilalangsean ku halimu. Demi eta lawang gapura dijieun tina emas tulen. Ditaretes inten berlian jangkungna direk nyunul alak paul. Demi rubakna lamun panganguran makumanene diukur asa moal kurang ti sakilometer. Rubakna sakilometer para mitra. Aduh, sakitu legana teh. 1000 meter ya. Saha nu bisa nyieun para mitra? Gapura sakitu gede. Aduh. Ieu mah aya di urang mun lebet kana gaini sibuk. Sajeroning lawang gapura aya lalang sehalimun nu tuluy-tuluyan mulek. Samalah sakapeung katara ngebul lir haseup anu ngeluun ti dasar kawah gunung. Anehna, sok sanajan dilalangsean halimun ari ku panon Salhapi mah katenyo kaayaan di jero nagara kahuripan. Katenyo Bah Dawung nong toyod rada tungkul. Atuh lalar liwatna pangeusi nagara nu sejen sidikeun deui. Nenjo awewe katut alalaki. Teunepi ka pahili da puguh beda dedeg pangadegna katut dangdananana. Teu cara di alam manusa juragan Salhapi tampolana sok salah sangka. Dedeg pangadeg awewe bisa disangka lalaki, sabalikna lalaki teu nanti sok disangka awewe. Nepi ka sapada harita manehna joras inget ka hiji pangalaman. Harita juragan Salhapi keur balanya beas di pagaden. Kaparengkeun hujan ngaririncik da keur usum ngijih, lara anu ngaliwat leumpang meninggal giplek bari dipayu. Puguh we katenyo ti dinya. Basa katenyoeun ku manehna teh para mitra. Nu ngaliwat teh geus nukangan teuing kunaon manehna jol hayang nyidikeun we kana bisa muterkeun parabot biukna. Nepi ka ngagiplek kawas dodol Garut keur mangsa diguis. Oh iya. Emping. Tenolih keur hujan juragan Salhapi harita rurusuhan nyusul. Beuki karayeng geus hayang nyaho rupa nu geus ngalantarankeun hatena panasaran. Mangkaning deuih keur dipayung teh, bukna ngarumai panjang beuki sieup kana baju kekembangan. Nu harita dipake kahanap make calana di model cut braikeun. Rek nanya teludeung, lare para mitra, aku manehna dipiheulaan aya meureun 10 lengkah. Karek manehna ngalieuk na atu ari serengeh nu dilieuk teh nyerengeh. Gebeg juragan Salhapi ngagebeg satakar kebeg. Barang sidik nu disangka awewe tayalian teh mangkuhe, tukang bajigur sok dagang hareupeun pangheuleran Haji Warsi. Hayang ka mana juragan eta geuning hujanan? Tanya mangkuhe ku geus wawuh teh yen juragan Salhapi bandar beas pangjugalana ti Garut. Carita juragan Salhapi boroning hayang nemalan. Kalah malieus micin beungeut bari jamotro. Boga rasa dipacikeuh ku Mang Uhe nu kaparenganna teh atuh. Kulub hui dagang keuneun tinggaleun di imahna. Demi maksudna rek dicokot heula ku sabab hujan, nyanginyeum payung ka Bikio, tukang pecel urang dinya keneh. Teu kasawang ku Mang Uhe baris aya nu nyusul bari uga kapanasaran. Ih, kalem we. Ingat kana pangalaman di pagaden, heug nenjo dedeg pangadeg rahayat kahuripan. Hate juragan Salhapi ngagerentes kieu. Meniku asa jauh beda nah antara kaayaan di alam manusia jeung kaayaan di dieu mah. Puguheun kaendahan alamna rarasi, tartib, katut palagerna ge. Kana ieu naon teh? Pokona mah katut naon teh? Nurut kana aturan gitu. Rengkak paripola rakyatna teh sidik beda atuh. Lamun di alam manusia aing ngekungsi kapacikeuh tukang bajigur nu bujur nangelehkeun bujur awewe. Ya ku nya eta tuh bisa-bisa dangdanana di dieu mah.
najan angga ngasamua matak pahili ngabedakeun awewe jeung lalaki teh. Awewena nya tina make nepi ka rengkak paribolana. Estu nintu len pangawak awewe buuk ngararumbay. Asa tanya nyawaya awewe nu dipol ka. Kawas lalaki, atuh lalakina sirik pangawak lalaki. Teu kadé nyo nu ngajang ukut buuk nepi ka ngarumbay semet bujur. Asana teh. Aing ge baris ngarasa leuwih batadi dieu. Rahayatna teu rea tetap mola. Naon atuh bang aing nepi ka kabumbulengan ku Laraswati? Nyata ku teu rea tetap mola. Dangdanan saperluna teu kaleuwihi. Aduh. Asa beuki sono we hayang geura jonghok jeung Laraswati geuningan. Keur naon cenah manehna teh nya keur nganti-nganti aing kitu? Da pasti ku bae daung geus dibejakeun yeun aing geus aya di lawang lapura. Nya dipikir dibulak-balik. Hirup asa mending di dieu keun wae si itok malah moal dibake ka malang keneh aya keneh indung bapana katut baraya-barayana ieu nya rek gancang we aing nepungan Laraswati hayang geura namprokeun ka sono moho aduh basi asikna teh aing geus boga gerentes hate kitu mah juragan salhapi guragiru ngaliwatan lawang gapura barang asup ka nagara kahuripan mimitina mah awakna asa dibedol deui ka tukang. Mubus halimun asa kakalayangan tapi ngan ukur pikeun sawatara kedapan nya antukna maka rasaeun kumanehna asa teu beda ti jiji kijang we para mitra sagala rupana sabiasana ngan leumpang teu cara rayat kahuripan lamun manehna sabot leumpang teh biasa wae kawasasari boh dangah tungkul atawa rarateret tapi sakabeh rayat kahuripan sabot leumpang teh bari tarungkul jeung teuing asa meniku garancang deui. Teu sawatara waktu lilana aya saurang ponggawa mapageun juragan salhapi. Barang serog ngahormat meniku ajrih naker. Pedah nyaweun bangsa manusia nu dipapageun teh minantu Sang Prabu. Mugi enggal lebet ka kadaton Kangjeng Prabu parantos rami ngantos anika. Ceuk eta ponggawa bari mamandapan. Ih, keulah tuh euy. Uing buku kata aji ku kaayaan di dieu. Hayeuh. Nya geta uing teh deui. Geus sono ka pamajikan. Ari Dewi Laraswati geus ngadagohan. Buka urang mah teu katingal di lebet ka datuh nuhun rupina mah ngantos lebet ka putren. Keuna atuh. Cek juragan salhapi bari miheulaan leumpang. Nuju ka karaton nu katenyona asa beuki agreng. Karek tepi ka alujuru alun-alun hareupeun karaton di hiji munara jaga kadenge sora tarompet disebut Sangkakala. Mani malewung harita teh pertana nu keur didaguan ku Prabu Bugi Ireng. Gesrek cunuk kana kanat karaton. Rai pantok karaton nu dijieun tina emas tulen ditaretes ku inten berlian muka. Dikencak katuhun lawang karaton ting bedega dua urang ponggawa kerajaan. Dinasikepna teu usik teu malih ngajengjen siga patung bari nyarekel gagaman sabang saning tuma. Teu leleda supe minantu Prabu ti alam kamanusaan teh asup barang sup dina lawang kadaton kene. Gancang ngahormat suku katuhu tepak deku. Demi nu kenca dipake nu nyela awak didangahkeun sirah tungkul dampaleungeun katuhu nepak harigu beleg bintang film India keur mere panghormat ka raja. Aduh nuhun Rama Prabu disim abdi teh pun salhapi dina jangan kieu parantos dongkap kaula nu mugi kacampi hormat pangabakti ka Salya Prabu. Cek juragan salhapi meniku bisa ngalap hate nu jadi mitoha boh basa pon kitu lentongna moal eleh ku dalang anu masmur. Cakakak Prabu Begu Ireng Seuri Bunga Amarwata Suta ngadenge nu jadi minantu meniku ajri. Geus kitu karek ngabagiakeun. Semah pangabakti alika ku kaula katarima pisan salhapi. Yap geura ka dieu atuh. Kaula geus sono ka anika asa geus lawas tilawas teu papangi. Tapi noh lama Rama Prabu, saya tosna salir Rama Prabu teh kalintang lamina langsung di sumbing ke alam manusia. Hampura kaula salhapi lain te sono. Lain te hayang neang anika ke alam kamanusiaan. Ugu keriwe ngurus negara. Aeh meren anika canyaho salhapi. Kahuripan kena kupangaruh rasa si dunia manusia. Amuing, amuing, nakunaon atuh bangsa manusia. Manikura resep papasiaan cina. Kalah ngegedurkan sini peperangan. Lepi keakibatna rag-rag harga minyak di alam manusia. Resesi ekonomi karasa kadieu salhapi.
kaulah nepi kariweh ngabendung pangaruhna kitu tah. Juragan salhapi tungkul katemong bangun era. Sok sanajan teu pati nyaho kana seuseuhan anu disebut resesi, tapi bisa ngajudi mitohana sasat ngalelece kaayaan di alam manusia. Demi Prabu Wegu Ireng, tuluy we ngabuis mesek perkara ngurus ekonomi nagarana. Nu teu pati di Bandungan ku juragan salhapi, kusabab hate katut pikiran geus miheulaan anyog ka jero kaputre. Nganingang di pagu Prabu Wegu Ireng nu weruh sadurung winara, kusabeng batan geus bisa ngajudi minantuna keur ingeteun ka Dewi Laraswati bari mesem pok tumanyakieu. Anika geus hayang jonghok jeung si Laraswati meureunnya salhapi. Juragan salhapi ngarenyag asa kagebah bari ada pungak pinguk teh eces kunu ditanyakeun ku mitohana. Kalah malik tunanya bari arap apeur kukulan perkawis naon cenah ditaroskeun ku salira da mah Prabu teh suh. Jadi kaula tumanya ka Anika salhapi meureun geus hayang jonghok jeung si Laraswati meureunnya. Oh, si sumuhun nama Prabu teu pinoda mah sun. Kaula nu salira nama Prabu mah menyeku surdi. Tema juragan salhapi bunga. Sajabati seuri meningon cerang lalembutanna geus miheulaan anyog ka jero kaputren. Bari rada ngala gedai pok Prabu Wegu Ireng nembal. Anika geus poho salhapi. Diri kaula weruh sadurung winara nyaho kana naon rupa nu baris kajadian ka diri Anika. Urta nyaho kana naon rupa nu keur disawang ku diri Anika. Nyunggra tepungan si Laraswati. Cek Prabu Wegu Ireng bari katemong tina pasemona keur meunang kabung. Juragan salhapi geus ngorejat hudang maksudna merek gancang muruk ka kaputren. Nepungan ingkang geureuh anu pasti nganti-nganti. Tapi meh jung kaburu dihulah manten kumitohan. Sing sabar salhapi. Memeh Anika nuju ka kaputren kaula ayat tanya keuneun ka Anika. Atuna jan hate meni geus karayeng hayang geuragok apa sampamprok jeung Dewi Laraswati. Ari dihulag ku mitohanna mah kapaksa diuk deui cong nyemah ajrihna kerepok dumanya. Dawuh ti mah lan Rama Prabu sumangga geura taroskeun. Naon rupi nu palay kauning aku salira Rama Prabu teh? Wayahna sakedeung deui karek Anika nepungan ka si Laraswati. Tadi kaula geus nembrakeun yen diri kaula bisa ngabade eusi hate Anika. Tapi kitu sotenan lamun kana kerteg hate Andika nurek dipetakeun atawa dipikirkeun ayeuna. Hanyaka diri kaula can sampurna salhapi. Can bisa ngabade eusi hate Andika kana naon rupa nurek dipetakeun dina mangsa nu kahalangan ku waktu radalila. Upamana bae Andika bogara rancang deuk metakeun hiji pagawean saminggu deui numutkeun waktu di nagara kahuripan. Dah kana perkara kitu kaula can bisa ngabade kalawan cinta. Dawuh ti mah lah Rama Prabu janten naon nu bade ditaroskeun ka si Mambi teh suh. Juragan salhapi geus teu sabar. Kaula deuk tumanya kana karep Anika salhapi. Satu tasna meunang panganiaya ti papada bangsa manusia. Maksud kaula tibatur salemur Anika nu geus nganiaya. Boh ngaruksak raja kaya pamere kaula. Boh nganiaya badan Anika. Naha masih kene boga karep? Hayang balitungan ha? Masih kene boga maksud hayang ngulangkeun ka nyeri? Tanya Prabu Wegu Ireng. Kawas anu ngahatean sangkan minantuna males pati kabatur salemur. Ngaso heula, Bara Mitra ngaso. Para mitra Kaomdang, barang ngadenge pananya sang Prabu juragan salhapi meni haget nembalan. Dawuh ti mah lah Rama Prabu kan tenang di sim abdi hoyong ngabalitungkeun kana naon rupi nu parantos dipetakeun ku rencang salemur di sim abdi di Cikijang suh. Dugi karupu padung rap kulema.
Kaurugan tanah berem di si Mabdi mua ngarawasu gemak. Satu acana tiasa balitungan sarang maranehan anak kidu. Mua kenging kating teriman satu acana tiasa malas pati. Kasih sodik sarang si somantri. Udak moran uparatus culangung. Sana suai kaji si Mabdi malihan wantun culangung kaki dawung yu. Kidu manawi niat pahit di si Mabdi terama Prabu. Karep adika ku kaula diantar salah api. Yang nyana boroning adika kaula gete bisa narima panghina serupa kitu. Si dawung kapetengan kaula ges dianiaya ku bangsa manusia. Usabab kitu maranehanana kudu narima wawalesna. Kaula dek ngeprak wadia balad pikeun ngajorag cicijang pangeusina kudu diwarah kabeh. Malihan sanes mungkur diwarah sama Prabu. Sakada sakandanane ditumbas kaula nu kajabi eta pun itok kudu diiwakeun sun. Cek salhapi gasik nempas. Omongan Prabu bugi ireng. Nah kitu anika teh mibutuh keneh. Kumanehna kapan ku anika sok minang didongdole klein? Tapi noda amat sama Prabu nanging di si Mabdi teh ngaros hawatos we kumargi ngemut inyana teh kasebat ageng jasa na su. Salami nyarengan di si Mabdi gitu. Teu naon-naon salhapi. Heug si itok deuk diiwalkeun. Samalah lamun anika boga karep deuk mawa manehna ka dieu. Kaula pasti ngidina. Aduh, ampun Rama Prabu, jisim Audi mah teu pisan-pisan ka duniaat bade ngabandun pun itok ka dieu teh. Sawiosina tetep tumetep di Cikijang kaula nu. Cek juragan salhapi. Bari cong nyembah jerona keran dina hatena ngarasa teu tega. Lamun nyi itok siti masih toh kudu disamarutkeun jeung jelema sejen. Tapi ari kudu dibawa ka nagara kahuripan mah harita keneh oge kapikir kumanehna. Kalah matak ngaganggu we. Datang tuna mau adaikeun kudu di dua jeung Dewi Laraswati. Barang manehna diidina nepungan Dewi Laraswati ka jero kaputret. Juragan salhapi teu sirikna lumpat awahing ku geus teu kuat ngampeuh ka sono. Prabu bugi ireng katut parahula belang karajaan nepi ka tingcakaka nyaleng sirikeun kanu purat perot nuju kaputret. Samalah geus pada nyawang moal henteu manusa nu kabiruyungan nyaningkeun awewe. Nupang mencengesna sakahuripan bakal papuket kawas puyuh keur galungan. Jeung nyana para mitra sadaya, barang serogan gabrug juragan salhapi ngarangku Dewi Laraswati. Mutadi geus nganti-nganti salaki, harita Dewi Laraswati pribadi teu nolak teusing. Eukeur mah eukeur manehna teh sonoeun ka salaki. Katurug-turug di kaputren keur hung kunu sejen. Da kawas geus baradami we. Boh adi-adina boh para eman geus nyaringkah bari memehna ting harewos heula kana ceuli Dewi Laraswati anu balaham belehem kawas nu era parada. Juragan salhapi ngarampul Dewi Laraswati menejeng para mitra ti peperket bat asa gregeteun kunu geulis anu rancuni mangkaning deui keur ka kandungan tea katenyona ku salaki asa tambah geulis beuki rancunit bae. Sabot keur sirih rangkul juragan salhapi ngarewos kana ceuli Dewi Laraswati. Sora digalindengkeun sok sanajan halon ngantang tuna geleun galindeng ngawih kinanti atawa asmarandana ieu mah galindeng kawih katresna kecaplir meunang ngagurit make basa anu bisa mepende hate anu simpe. Eulis bojo kakang nu satia duh kaya kieu geuning karaosna upami urang kedah lami teuing pacebih teh nya kasono diri kakang jangkungna satangtung gunung Cikuray sung kitu. Cek salhapi nukanya honangan semat ukur luhurna gunung Cikuray wungkul. Bari hayang ka alam kusang caroge pok Dewi Laraswati tumanya. Sora kadengena mulas melis mata kayungyun anu jadi salaki. Dupi legana saperos naon kakang saurkeun ka abdi. Aduh, ai legana nama liramahan laut kidul jungjunan. Laut anu aya di kakawasan Nyi Dewi Roro Kidul. Danglos anjeun nage uninga sahari nu katelah Nyi Dewi Roro Kidul teh panginten. Abdi age terang kakang nanging. Dewi Laraswati teu kebat omongna. Ngahajak kituna teh da hayang di alam kunu jadi salaki. Nanging kumaha geulis? Nanging kumaha coba saurkeun ka kakang dugduna. Juragan salhapi gasik tumanya bari manehna memehna celengok nyium heula tarang Dewi Laraswati.
nunyang saya dina tak-tak. Nangi abdi marisi salira kakang kabeng bat kunyewi di Roro Kidul. Cik Dewi Laraswati hegmagehan rangkulanana. Ngadenge omongan Dewi Laraswati juragan salah api meni asa kumahawe. Asa ngadak-ngadak para mitra. Ngajanggelek jadi satria kawas Arjuna. Satria kinayungan anu kakoncara kase pilih tanding. Satria para mitra anu memang pada merebutkeun ku para wanoja. Sora beki digalindengkeun tangkepan beki dipageuhan. Pok manehna nemerahkeun eusining hate. Barilat poho kanu keureu ceurik ngabangingik di Cikijang. Poho ka awewe anu minang dilani goreng godonges. Nelah nyiitok kasilihkeun ku awewe geulis pilih tanding. Rancunit mata kapati-pati. Aduh. Kakang teh ngamomorekeun kana kasatian anjeun teh. Dewi, saketi istri nu gareulis. Laksaan anu mencenges hamo tiasa nandingan kageulisan rancunit anjeun teh. Sok sanaos nu telah Nyai Dewi Roro Kidul kamasuri istri nu geulis. Sajabi ti kaceluk kaawun-awun kakocap kajana pria kajambaring angin-angin. Istri anu sakti mandraguna hamo tiasa ngunggulan anjeun atujungan. Cek yuk juragan salhapi meninga gorolang. Kawas kacang ningang kajang lir upama dalang. Atu Dewi Laraswati asa tamah ka alam wae. Ceglengeun juragan salhapi dicekel heug disina nyagap kana beuheut beuteung. Ubegi temong bureuyeung geus kitu pok manehna ngomong. Cepeng kakang, ciri kaasih buah katresna urang. Parantos roronyan hoyongin enggal gumelar. Patepang sareng anu janten ramana. Dampaleungeun juragan salhapi nyasar kana beuteung pamajikanana bari meniku gasih tumanya. Ira tubuh Braga Dewi parantos sabaraha sasi siswa kandungan teh moal diwartoskeun kayu pami parantos waktosna name ku abdi disangemkeun. Tema Dewi Laraswati bari nyikiki ngoconan sang caroge. Serengeh bibir juragan salhapi nyerengeh ngarasa geus pinanggih jeung bagja nyaningkeun awewe geulis kapakan. Kaawan tiwanti endah kabina-bina. Dewi Laraswati mangkaning deuh geus tereh mere turunan kamanehanan. Bari anger sirih rangkul pinuh ku rasa sono jeung dede. Karasa pisan sumelekeuna rasa nu awor antara haneut jeung geugeut. Panyanggeureud duriat tali asihna asa tamah liat hamo nepikeun kapegat. Hari tamah karasaeun pisan ku juragan salhapi pohara bedana sosonoan jeung Dewi Laraswati. Dibandingkeun mangsa keur sosonoan jeung Nyimas Itok Siti Masito nu harita masih keneh mineng nyeung ceurikan salaki nu dianggap geus leungi. Ngaso heula para mitra ngaso. Para mitra kaum dang, urang liwat pepalebah juragan salhapi nu keur namplokeun ka sono ka Dewi Laraswati. Tinang tuari geus kungsi ngalaman anu geus arapal deui mah sabot keur silih tamplokeun ka sono moho antara salaki jeung pamajikan. Nu lawas tilawas tara patepung, patepung lamung paamprok jonghok baris nyiptakeun rasa endah kasugemaan tan wates wangen. Satu tasna rasa sono kaubaran juragan salhapi nu ditanya ku Dewi Laraswati kana rupa nu karandapan samemehna dibawa ku bah dawung ka kahuripan barabat we ngadadarkeun. Temong tina pamuluna ngandung rasa kaceceum ka batur salemur nu dianggapna geus nyirnakeun kasenangan sabot keur hirup ngahunangan ni lubak libuk kudu nyabarana pamere ti Prabu Begu Ireng. Kakang teh ngaraos kalintang ceceumna ka manusia nu nalasi sonik sareng si somandri. Kumargi maranehanna parantos ngaleungitkeun naon rupa harta bana paparintir mah Prabu. Sok sanes aya kakang dosa di dieu nanging teu capai ka dunia hoyong males pati. Sana sepeda raja kaya kakang diruksaku maranehanana. Nanging asa ditincak martabat kakang teh diragragkeun ajen inajen diri salaku jalmi pangjeungna di Cikijang tak kitu geulis. Naon margina nalika kakang dumeuhus ka Rama Prabu kareta dilugikeun ka anjeunna. Kumaha sa Rama Prabu teh kakang? Tanya Dewi Laraswati bari mencerong ka juragan salhapi. Rama Prabu ngajanggikeun dina hiji mangsa tinangtos ka hoyong kakang di sabueudanan maksana teh sakumaha urang Cikijang baris diorat malian nalika hoyong mah kakang geus sakalian we ditumpaskeun dicaramkeun sadayana kajabi. Kajabi istri kakang katelanya itu pangintenya? Tanya Dewi Laraswati bari ngadila aya rasa timuru.
Juragan Salhapi karada Hamham rek nembal teh sieunnyaan Dewi Laraswati timuruanan. Kenyangka manehna geus teu bogoh deui. Ngan kapikireun kawasna, hade kene balaka melang ka Nyimas Itok, nyisi Mas Itok batan disamunikeun. Pok ditemrakeun bari teu wani ari kudu paamprok nenjo jeung anu keur mencrong. Kakang Dewa lewe gaduh ka melang ka inyana teh Dewi. Nanging poma anjeun ulah lepas sanggi kakang abot kene ka inyana teh. Haritos naon disebatna tuh pamisanes abot keneh mah? Tanya Dewi Laraswati rada ngajanggila. Anjeun tinangtos diasa ngabentengkeun antawis bogoh sareng ngaraos hawatos hungkul Dewi. Kakang mau ngaraos hawatos ka inyana, ngemutkeun kantos gaduh jasa nalika diri kakang teu acan ditepangkeun sareng Rama Prabu. Oge sareng anjeun, mun eta-eta na anu janten pangemut kakang teh Dewi. Asa kirang payus pami kakang kedah hilap kana jasa asmisanes teh. Sabertosna wae kana jasa-jasa Rama Prabu sareng anjeun kitu. Ceuk Juragan Salhapi menikut tanes tapi mata kahardieun ku Dewi Laraswati. Nutuluy ngarangkul bari ngomong kieu. Pami kitu abdi percanten kana cariosan kakang malihan upami ka emut mah peryogi. Dalah diri abdi ge bade nyiring wae ngaruruk ka Cikijang. Demi mulangkeun ka nyeri manah kakang, demi nyeureunakeuna emutan kakang, ulah teras marungkawut sapertos saparantos tetep tumetep di nagara kahuripan. Narah abdi maka dah gaduh salaki nusaban waktos katinggalna teu bera. Iraha saur mah Prabu Cikijang bari dirurug teh kakang? Gacan tangtos waktos sama Dewi nanging asa mualami deui. Numutkeun kana pangemut kakang mah Rama Prabu tinang kosurti kana praosan kakang. Tiasa ngabade bisa kumaha diri kakang marung kawut hate upami teras emut kana panganiayaan urang Cikijang teh kitu. Pami aya katangtosan kitu ti Rama Prabu pamugi. Diri kakang tiasa ningtrimkeun anjeun. Ningtrimkeun manah sareng ngarinehkeun emutan. Abdi mah narah kakang katinggal teu berag. Narah kakang, narah abdi mah. Cek Dewi Laraswati luk tumungkul. Hate Juragan Salhapi bungah-bungangan. Meunang kasaluyuan ti pamajikanana pramitra sadaya. Kolebat aya pangawak lalaki jual kumolebat. Juragan Salhapi ngareng hapanjang. Ngampeuh rasa amarah barang sidik pangawak lalaki nu ngolebat tayalian rupa RK Sodik Katut Somantri. Dua urang lalaki nu pohara dipika ceceup ku Juragan Salhapi da kawas nu ngalelewaan nepi ka antukna manehna giling rek gancang hadep ka Rama Prabu Beugeu Irang sangkan karepna bisa gancang-gancang di subadana. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng tuna carita kaayaan di kahuripan anu mana Juragan Salhapi parantos tetep renggenep di mana anjeunna nyandingkeun hiji istri geulis anu kawanti-wanti endah kabina-bina. Istri geulis anu katelah Dewi Laraswati. Mangga urang simpen heula ieu kaayaan. Cek paripaos diteundeun di handeuleum sieum dipuna di hanjuang siang para ginyokot ningalkeun. Ayeuna para mitra sadaya. Urang teang kaayaan di pasantren. Ajengan Bukhari ulama jumhur anu teu kenat mintonkeun perhatosan lain wae kana perkara ukhrawi estu mah sagi anjeunna mah kana urusan duniawi oge teu kenat-kenat diigelan kalayan daria. Mama ajengan kagungan pamadegan nuluyu jeung parentah Allah Subhanahu wa taala. Yen antara ulama jeung umaro kudu paheuyeuk-heuyeuk leungeun sabilulungan mimpin umat sangkan ngawujud ba'datunna thayyibatun warubun ghafur. Hiji nagri adil makmur loh jinawi bari kenging karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Dina hiji peuting sabada rengse ngawuru para santrina. Ajengan Bukhari teras mulih ka bumina nu pernahna teu pati jauh ti kobong katut ti masjid. Sumpingna ka bumi sakumaha biasa ajengan teras netepan esuna. Sareng senan tepan sunat teras calik di patengah dina amparan kulit domba minangka al ketik. Ngaso heula, para mitra ngaso. Para mitra kaum dang, tekung silila harita tegoloyoh ajengna gereha ajengan ngiring cali. Gedengeun carogena teu kendat ajrih ci asak herang katut lalawuhna dipayreukeun. Bari ngareret ka geureuhanna ajengan tumaroski. Asa geus rada lila Somantri can nyelang balik heula nya.
Sumuhun mama anu juri piwaran kamana atunya, saur gereuhanna. Kapan dititah milu nalingakeun kaayaan di jero lembur? Milu ngajaga kamana nyai? Bari nalungtik naon rupa perkara anu keur memejehna jadi buku recatu rahayat. Ajengan Bukhari ngawaler dari anaker. Gap nyanak muk isi caya sakherang teras dileut bangunan unima teu naker. Sareng sena ngarot caya sakherang naros deui kageureuhanna bari ngarongkong kana lalap. Har, boga nu kieu geuning naon cenah ieu teh? Nagasari mama eta pangindun ti Nyi Lomri sanggemna teh haturan mama ajengan manawi katuang, saur geureuhan. Nyapugu we ditarimakeun mah kitu. Ipahing kapan lamun sok nampik pangasih teu lain? Cing urang asaan ka dieu. Tama teuing gadong ngagayot, saur ajengan bari nyanak Nagasari teras dileueuh. Nuh, nah geuning nyai. Bisa Nyi Lomri mah juan yeun opieun teh, bet asa kaingetan saban-saban malam Jumaah. Sok mineng mere opieun ka barudak teh. Aye tadi cenah nyai barudak teh rean webeja deuk baralik heula cenah sapoe atawa dua poe mah. Parantos diwidian kumamana? Gereuhanna tumaros jadi diidinan bisi baroga maksud babakuna mah. Deuk nyarokot heula bekel nyaina. Sajabat ti eta da ukur sapoe dua poe moal matak ngaganggu baler ajengan. Sawatara jongjongan ajengan Bukhari sareng gereuhanna neraskeun ngawangkong. Pangpang nama para mitra kana rupa perkara anu keur jadi buku recatu rahayat Cikijang khususna. Tapi oge geus nerekab dikanyahokeun ku rahayat di sawatara lembur sabudeureun Cikijang. Sanes mama, puguh abdi teu sok hemeng we ari nguping wartos perkawis ayana bagong kajajaden teh. Naleres eta teh kitu? Ih. Kapan umatak sumantri dititah milu nalungtik oge sangkan meunang bukti? Nanya aya urang Cikijang anu ngelmu siluman. Hartina nyar elmu karana ku jalan teu munasabah meureun sok ngadenge aya jelema munjung lain. Sanes nu disebat nyegik teh mama? Hoi, atuh da mani kurupa-rupa geuning disarebutna teh. Cenah lamun munjung ka siluman bagong disebutna nyegi, munjung ka siluman oray disebutna ngipri, muhit ka siluman monyet disebutna ngetek, paler-paler ajengan bari ngarot di para mitra. Bupi eta nu sok nyebat buta hejo naha muhit siluman naon mama? Bet nanyakeun ka kami ari nyaina. Manawi emang mau ninga tuh. Awas nah. Nu disebut buta hejo mah meureun lamun teu muhit ka Gatot Gaca tangtu nage ka Prabakesa. Baler ajengan bari teras gumujeng. Waktosna kabujeng sehep di para mitra.